Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'in wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Bapak-bapak, juga ibu-ibu, para pemuda-pemudi, kita terlebih dahulu panjatkan puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa sampai saat ini kita masih diberikan kesempatan, juga diberikan berbagai kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesempatan untuk terus melanjutkan kehidupan di tengah-tengah pandemi COVID-19. Sebab tidak sedikit orang yang kesempatannya dihentikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entah itu tetangga kita, entah itu saudara kita, famili kita, yang kemudian kesempatan untuk melanjutkan hidupnya dihentikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kemarin bertemu dengan salah seorang jamaah di daerah Panyilekan. Dan kamari pun lancet ngantunkeun kunaon ku COVID. Berarti COVID itu bahaya, Pak. Sebab mematikan. Kita buktos. Makanya jamaah ngabohong ka ustad. Itu jelas, Pak. Langsung dihentikan ku Allah Subhanahu wa Ta'ala kesempatan untuk melanjutkan hidup. Kurang mah masih dipaparin kesempatan. Alhamdulillah dugi ka ayeuna kurang masih keneh dipaparin ku Allah kesempatan untuk terus melakukan berbagai aktivitas. Bukan orang masih kena dipaparin mang pirang-pirang kanikmatan ku Allah. Orang tiasa di lapangan pametingan. Nikmatan di Allah Subhanahu wa Ta'ala luar biasa. Orang eta kanikmatan teh dimanfaatkeun dina raraga ningkatkeun pengetahuan orang. Wabil khusus mayunan sasi Ramadan. Bapak bade saum, ibu bade kaping sabaraha bu saum teh? Kaping hiji Ramadan. Luar biasa. Kawan ku sepuh pun anom oge itu. Sebab wengi di Majalaya ngaos ditaros. Bapak ibu iraha saum teh kaping sabaraha saum teh kaping 12. Oh, bapak mah hoyong enggal tamat keng saum teh ngawetian teh kaping 12 kayak gitu. Tahu mah kaping hiji Ramadan. Tahu orang mah don dina saat anu ayeuna urang haji. Sebab di internal Persis mah gaduh slogan, Pak. Menyelamatkan ibadah umat, menyelamatkan ibadah. Persis, Pak. Menyelamatkan ibadah umat dan menyelamatkan umat dalam beribadah, khususnya di sasi Ramadan. Orang mah mangpaatkeun we kanikmatan, kesempatan nu ayeuna kurang mangpaatkeun. Sawios nu sanes mah. Urang pametingan teh sanes sakieu sanes. Kene nu aya we urang mangeureuy nikreuh.
Bapak Ibu nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala sateacan urang ngabahas bawiraos sim kuring ngadugikeun heula janten tugas sim kuring di PP Persis. Dina informasi anu ku Bapak Ibu katampi sim kuring teh dipapancenan dipasihan program jihad pasihan tanggung jawab ku PP Persis teh kage ngagarap bidang garapan haji sareng umroh. Dan Ustaz cenah kumaha eta teh upami bade ka haji teh. Prinsip bade upami teu gaduh artos 25 juta, patokanana 25 juta. Bade ka haji mah Pak. Patokanana 25 juta. Teu gaduh artos kes nyabung heula. Nabungna ka mana? Ka Bank Syariah. Sebab Kementerian Agama moal nampi upami tidak melanggar undang-undang. Mangga apa? Atau bank-bank syariah anu sanesna. Upami tabungan urang tos dugi kana 25 juta, daftar ke Kementerian Agama. Anak KTP, gitunya Pak, jadi angge daftar. Buku tabungan nutos 25 juta teh canak ke Kementerian Agama. Ke Kementerian Agama dilebetkeun karena sistem komputerisasi nu atos aya di Kementerian Agama. Upami tos didaftarkeun bakal porsi nomor porsi kurang teh tos lebet calon jemaah haji upami bar tinggal atau taros ke dinten ieu berangkatna tahun sabaraha. Upami Kabupaten Bandung tos dugi kana 16 tahunan. Ngantosna lamin teh Bu, Ibu hayang ka haji, hayang. Carana kitu. Carana kitu Kang Haji. Nabung heula upami teu gaduh artos cash 25 juta, upami gaduh cash artos 25 juta, setorkeun heula ka Bank Syariah. Tah, buku tabungan anak, tabungan haji wae eta mah. Daftarkeun di dinya, kayak orang bakal gaduh nomor porsi. Upami naroskeun Ustad ari haji ayeuna berangkat moal. Pan tahun kamari mah teu aya, Bu. Saya berangkat seorang oge. Sebab pemerintah Saudi Arabia tidak membuka. Malah umroh ge dugi ka sasi Februari akhirnya ditutup deui can dibuka deui. Jadi haji mah umroh mah kumaha pamarentah Saudi. Sanes kumaha pamarentah Indonesia. Sebab pamarentah Saudi nu beribadah haji di Saudi Arabia nya pamarentah Saudi. Saudi terus muka deui. Nah, Indonesia ayeuna tos siap-siap Pak. Jamaah haji anu yuswana 60 tahun kaluhur tos divaksin. 60 tahun sanes calon jamaah haji oge divaksin. Bapak anu tos 60 tahun Ibu atau tos divaksin teu acan. Teu acan naha? Ustad mah atos. Tong sieun Bu, tong sieun. 2018 punten divaksin heula ya. 2000 informasi Pak. 2018 aya jamaah haji sasarangan sareng Ustad. Di damelna di Bio Farma. Naroskeun kumaha ari vaksin Sinovac Bio Farma teh. Ustad, saya itu bekerja lembur dari November sampai Desember. Dijamin Ustad halal dan dijamin untuk dijadikan sebagai vaksin COVID-19, COVID-19.
tena teh percantan. Jadi percaya diri. Sunti kepada jos kamari teh. Nah, calon jamaah haji anu yuswana 60 tahun kaluhur mempersiapkan upami calon pemerintah Saudi Arabia menerima lagi jemaah haji untuk menunaikan baik dari Indonesia maupun dari seluruh dunia yang lainnya. Eta informasi terkait dengan haji. Bapak Ibu, kami umroh ke Pak. Upami umroh tak akan dibuka setiasa Pak. Pemerintah Saudi belum mengizinkan kembali kepada calon jemaah umroh dari manapun. Terutama anu 20 negara anu disebat-sebat ke Saudi termasuk Indonesia. Dacan dibuka deh informasi. Upami haji sami, upami umroh oge sami. Dacan dibuka. Umroh upami sebagai anggota Persis, sarana upami tegaduh kange mayar umroh, biasa daftar ke Amanah Robaniyah. Saya ditanggulangi heula ku Amanah Robaniyah, ku urang dicicil ke Amanah Robaniyah umroh. Karena Amanah Robaniyah terus ngagaleuh paket kange umroh. Sabaraha cenah Ustad ongkosna teh 26 juta kaluhur. 20 genep, kurang langkung 20 genep juta. Kusum kieu kumaha pasti nambihan, Pak. Sebab PCR-na kedah 3 kali. Swab-na kedah 3 kali. Upaya jamaah haji sateacan lebet ka asrama haji swab. Sebelum berangkat juga harus swab. Di sana juga di swab 3 kali. Biaya sanes kali 500.000 berarti 1,5 juta. Umroh ge sami, Pak. Jadi agak rumit pelaksanaan ibadah haji umroh dina situasi pandemi COVID-19 nu ayeuna. Ini sekedar informasi ke Bapak Ibu terkait sareng ibadah haji sareng umroh anu dilaksanakeun ku Persis atau upami haji KBIH Persis, KBIHU Persis. KBIHU teh kelompok bimbingan ibadah haji dan umroh Persatuan Islam. Upami umrohna PT Karya Imtak. PT Karya Imtak teh hiji travel anu kagunganana teh Persis. Kagunganana teh Persis. PT Karya Imtak teh eta teh travel anu sok ngaberangkatkeun umroh anu kagunganana teh Persis. Namun Bapak sebagai anggota Persis, Ibu sebagai anggota Persistri, berarti PT Karya Imtak teh nu urang. Nu anggota Persis. Sabab eta anu Persis. Sabab anu disebut Persis teh hiji organisasi jeung naon nu dipimili ku Persis teh eta teh anu Persis. Lamun anu Persis berarti nu anggota Persis. Kan aya apa? Jalmi anu tidak merasa memiliki kanu dimiliki ku Persis. Umroh tara KPRT Karya Imtak kalah kabatur we. Padahal manehna teh anggota Persis. Nu disebut anggota Persis sanes Persis wungkul sampai Ustad wungkul sebagai anggota Persis. Persistri pemuda-pemudi eta teh kalebet Persis. Di urusan keorganisasian. Bapak Ibu, kurang kawitan ngaos. Bab bakalahna atos banyak bid'ah di bulan Ramadan. Tangtosna kurang bahas bab terkait sareng pelaksanaan ibadah dina sasi Ramadan. Tadi ayatna tos di ngaoskeun. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum
la'allakum tattaqun. Jalma-jalma nu ariman diwajibkeun ka aranjeun saum sakumaha geus diwajibkeun ka jalma anu samemeh aranjeun sangkan aranjeun tarakwa. Nu digero pikeun saum ngan hiji nyaeta jalma anu iman. Lamun urang dina sasih Ramadan ngarasa kagero artina tandaning urang jalma anu iman. Sabab loba jalma dina sasih Ramadan anu teu saraum, nu teu paruasa. Jam 8, jam 10 malenyun we udun. Ustad nepi ka kabita. Komo ustad mana di kota. Payunan lorompok teh tukang ikan hias, Bu. Jam 10 teges malenyun we teteh. Dina kios-kios teh Pak teteh. Dalamun ngagugu nafsu, ngumar amarah da ditampilingan Pak. Ngaganggu pisan sia ka aing na jero hate teh Pak. Ngan cek Allah, tahu Rasulullah, ulah orang harus bisa mengendalikan hawa nafsu di saat orang nuju ngalaksanakeun tahu. Tanu digero teh ngan siji jalma nu iman. Nu diwajibkeun saum teh iwal jalma anu iman. Nu teu iman mah teu digero. Matak anu teu saum mah nandangi tandana jalma anu henteu iman teh Pak. Sablamun manehna ngarasa iman pasti saum. Sakecinekan dina ayat eta teh kitu Pak eta. Saum teh lain ukur diwajibkeun ka urang, ka umat anu terdahulu oge anu baheula sami ibadah saum teh aya. Karena seurang ngungkul saum teh. Umat nu kapungkur oge sateu acan Kangjeng Nabi Muhammad diwajibkeun saum. Tujuan tina saum la'allakum tattaqun sangkan aranjeun takwa. Patarosan. Naon cenah Ustad ari saum teh? Tah. Aya definisi saum anu dilahirkeun ku para ulama ninggalkana naon anu dilaksanakeun ku Kangjeng Nabi dina eta saum. Dugi ka para ulama memberikan definisi nyaeta al-imsaku anil akli wasyurbi wal jima' min tulu'il fajri ila ghurubis syamsi adaan lillahi ta'ala. Al-imsaku tenahan anil akli wasyurbi tina tuang sareng leueut wal jima'i sareng sampurna suami istri henteu tuang, henteu ngaleut, henteu campur gaul sareng suami istri teh timit-miti iraha min tulu'il fajri tingawitan bijilna fajar ila ghurubis syamsi dugi ka surupna panon poe adaan lillahi ta'ala dilaksanakeun kudu lillahi ta'ala. Jadi anu disebat saum mah teu tuang, teu leueut, teu sapatemon dina waktu siang. Eta saum. Saumna Kangjeng Nabi teh eta, Pak. Kade ulah sok dibumbuan saum teh kudu macam-macam. Sabab lamun seueur teuing bumbu sareng lepat teuing bumbu, Pak. Bakal lepat ka dituna. Bapak sok seneng tuang naon, Pak? Ibu seneng tuang naon, Bu? Seneng baso. Umum teh mah barudak orang ge resep teh mah baso teh. Pak, baso teh tos didamel ku tukang baso teh. Sok kecapna, sok saosna, sok asinna gitu kan. Sok pecina, sok bawangna, sok saledrina gitu kan. Baso beres. Icip-icip kurang. Saos. Benten deui sareng jalmi anu kieu. Baso. Nyanak deui bumbu anu sanes. Padahal baso teh geus sampurna ku tukang baso teh. Kitu takaranna teh samarana teh. Takaran baso teh sakitu.
model saum sampurna dicontohan ku Kangjeng Nabi, sampurna. Nah, Ustaz disebutkan sampurna kan ayat anu terakhir ka Kangjeng Nabi teh al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam dinan. Dina poe ieu kaula sampurnakeun agama anjeun. Agama naon? Berarti Islam teh tos disampurnakeun ku Allah. Lamun Islam geus sampurna, saum geus sampurna nu dicontohkeun ku Kangjeng Nabi. Sampurna. Islam teh sampurna, Pak. Saum teh sampurna nu dilaksanakeun ku Kangjeng Nabi teh sampurna. Kade ulah make bumbu anu sanes. Sapertos baso. Tos ku tukang baso disampurnakeun. Ieu nu raos teh. Cek tukang baso. Iya, saum teh cek Allah jeung Rasulna teh sampurna. Ter urang nyokot cengek sasenok blos kena baso. Nyokot pecin sasenok blos. Nyokot bawang sasenok blos. Nyokot saledri sasenok blos. Saos sasenok blos, kecap sasenok blos, cuka sasenok blos. Kocekeun bakal dituang mah. Wah. Nah, sebab urangnya nyahoanan ngabumbuan kana baso. Kade dina saum Ramadan utus sampurna cek Allah jeung Rasulna ulah sok dibumbuan kudu sanes kadituna siga baso. Tungtungna dihakan ku entong teh baso teh. Kitu tah. Coba. Kade dina saum ge sami. Entong losok di bumbuan kuno itu kuno iya loba bumbuna teh naon tah nah bakalah aya Bapak masih kena soka kuping anu ngagerowan bade sahur pan gitunya sok aya lah ngagugahkeun kanu bade sahur ku kecap sahur hari sahur ibadah sanes. Hari sahur ibadah bukan? Nah iya. Sahur ibadah sanes. Hadisna tasahharu fa inna fis sahuri barakatan. Sok aranjeun sahur. Saestuna dina sahur teh berkah. Dipiwarang kan sahur teh. Berarti ibadah. Kade ulah dibumbuan ku kecap. Sahur. Teu pernah Kangjeng Nabi mah nyebatkeun kitu. Sanes teu tiasa nyebatkeun sahur Nabi sareng para sahabat teh. Oh, komo. Ibu mah hudah banjur ku cai saya. Era rese we cenah erek hudang teh. Hudang talipak. Bapak Ibu anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Matak di Persis mah, Pak, sok aya adan awal. Kangge ngagugahkeun jalmi boh bade salat tahajud atanapa bagede sahur ku adan awal, Pak. Anu kecapna sok ditambahan as-sholatu khairum minan naum. Tete adan awal. Mun jaban Nabi teh adan awal teh sok ku Bilal. Dina hadisna oge sabatkeun inna Bilalan yu'azzinu bilailin liyunabbiha naimakum wa yurji'a qaimakum. Saestuna Bilal ngalakukeun azan di malam hari sebelum subuh untuk membangunkan orang yang tidur di antara kalian dan orang yang tahajud bisa kembali istirahat setelah melaksanakan tahajud. Jadi adan awal mah kangge ngagugahkeun anu bade tahajud, anu bade sahur. Ieu sunah, Pak. Ulah salah. Aya sunahna, urang mah sahur. Ban gitu. Di mana-mana. Lain sahur wungkul, kentongan, tong dihang listrik, ditakola. Aya nu kitu. Aya. Mending adan awal di masjid. Nu tarik. Bae ka kuping ku sadayana. Jamaah akan tahu ini sunnah.
Jamaah bakal terangan ieu teh sunnah. Nabi teh ngalaksanakeun miwarang Bilal adzan adal pertama untuk membangunkan orang untuk sholat malam atau untuk sahur. Iya madar nakol kohkol. Badaung gede urang mah. Riweuh, Pak. Eueuh teh dituna geus cang tinggalkeun nu kitu mah. Teu bener teh. Modal baso bumbuna tutu ka dituna teh bakal dibiceun apa tah. Hiji Pak tah. Ya. Hiji ya. Oke Pak. Aya adan kadua tah. Adan kadua batesna urang liren tina tuang tina ngaleut adan kadua. Di zaman Nabi mah adan kadua teh ku Ibnu Ummi Maktum. Anu kahiji mah Bilal teh soantena tarik Pak. Da teh acan aya pengeras suara model kieu zaman Nabi mah. Urang aya pengeras suara dina masjid di masjid. Naon tarik. Di zaman Nabi teh aya matak Bilal sorana tarik kangge ngagugahkeun. Nu kadua mah sorana halimpu ka kuping nikmat saha Ibnu Ummi Maktum. Ya 5 saresna Pak di zaman Nabi teh tukang azan. Ngan anu caket sareng Nabi mah Ibnu Ummi Maktum. Wantena luar biasa. Kantos nguping Nanang Kosim. Tos Muammar kantos. Nah, mun aya nama sapertos kitu Pak tah. Ibnu Maktum teh. Alimpu. Nah, nu kadua, Pak. Kadua. Dina TV Pak ya mah. Hampir sadayana TV menayangkan lamun enjing bade saum ditayangkeun nawaitu sauma godin ada isahri Ramadana kan gitunya. Lu kada usah teh apal. Tatara bari ongkona oge. Nawaitu sauma godin eta teh lafad niat. Hampir sadayana televisi nayangkeun lafad niat eta. Kade ieu bumbu, tambihan tina bumbu. Jalma sok ngarekayasa anu tidak punya hak menentukan syariat, tapi naha maranehana nentukeun syariat seolah-olah nawaitu saumul goding teh syariat, padahal bukan. Rasul tidak pernah mencontohkan kecap-kecap seperti itu. Dan anu dicontohkeun anu sanes nukus anu sebatna naon ngucapkeun niat aya contohna Pak. Nu teu dicontohkeun ku Kangjeng Nabi mah ulah coba-coba. Contoh nu diucapkeun niat dilafadkeun niat ku Kangjeng Nabi contohna bade umroh. Labbaika umrotan atau labbaika Allahumma umrotan. Nu kadua bade haji. Labbaika hajjan atau labbaika Allahumma hajjan. Eta lapad niat bade umroh sareng haji. Nu dilapadkeun ku Kangjeng Nabi dilapadkeun kurang. Nu teu dilapadkeun ulah coba-coba memberikan atau membuat redaksi sendiri. Seperti nawaitu sauma godin. Kudu jelas heula Pak beka harti, tapi hapunten ya Pak bisi anu osok keneh gitu. Osok keneh tarabu. Nah, Ustad namanya lalaunan narosten ka kuping alhamdulillah ku sepuh tos ka kuping kumu kuno anu nya teu aya teh dituna Pak manusia mah sok ngarasa henteu sampurna lamun teu dibumbuan ku manehna sorangan padahal nalika dibumbuan teh ternyata tidak enak setelah dibumbuan oleh kita. Nah, jalma masuk itu termasuk ngalapadkeun niat. Rasulullah bersama para sahabatnya mencontohkan nawaitu sauma godin. Tidak pernah. Namun tidak pernah mencontohkan tong diaya-ayakeun. Sabab setiap anu diaya-ayakeun bid'atun. Wa kullu bid'atin dolalatun wa kullu dolalatin finnar. Ingat Pak. Setiap yang diada-adakan itu adalah bid'ah. Dan setiap yang bid'ah itu sesat.
Dan yang setiap sesat itu masuk ke dalam neraka. Jadi bid'ah mah lain karena surga, tujuan anak karena neraka. Tah, iya. Nu kadua neme. Sabab iya teh diaya-ayakeun dina agama, sabada agama geus sampurna ku Allah jeung ku Rasulna. Rasul teu nyontoan dina hal nawaitu saumagodin tidak pernah. Udah jelas, Pak. Kan wae lah urang mah dimusuhan ku nu sanes oge, asal ulah dimusuhan ku Allah jeung ku Rasulna wae Pak lah. Gitu. Rasul tidak pernah mencontohkan, tidak pernah memberikan suri toladan bab nu kieu. Teu aya. Pek, Pak. Pada dipaluluh na Al-Quran. Mual kapendak. Pada dipaluluh dina hadis. Rek hadis Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Ibnu Majah, Ahmad, dan lain sebagainya. Asal kitab hadis, mual kapendak. Dan memang tidak. Ini menunjukkan bahwa tidak ada kata nawaitu saumagodin hanya ngelaksanakan ibadah saum anjing. Nah, terus Pak. Eta nu kadua. Nu katilu. Lamun keur sahur aya jalma nu sok imsak. Leres punya. Imsak di masjid. Aya oge nu kusurina, Pak. Eta biasana 10 menit saya tacan waktu subuh biasana. Heong, ngaheong. Masyarakat apa? Oh iya teh waktu imsak. Apakah waktu imsak itu harus menghentikan? Da kecap imsak teh hartos tatos nahan. Sate acan waktu anu ditangtoskeun. Pak, ieu teh disunahkeun ku Kangjeng Nabi. Ari Kangjeng Nabi nyebatkeun imsak, para sahabat imsak. Teu aya ti dituna. Kan orang masih mendapatkan kata-kata itu, Pak. Di sebagian masjid suka mengumumkan hal-hal seperti itu. Ini tradisi anu sok dilaksanakan ku urang, anu ti dituna, lamun ku urang dipaluruh baik tina Al-Qur'an jeung Sunnah moal kapenak, Pak. Tapi kabelut jang-jangan oge moal kapenak, Pak. Ia bertentangan sareng ayat Al-Quran, Pak. Kecap imsak menghentikan makan sebelum waktunya. Ini bertentangan dengan Al-Quran. Di surat Al-Baqarah 187, Allah ngawang ada wukil, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadu minal khaitil aswadi minal fajri, tsumma atimmus siyama ilal lail. Makanlah, minumlah, hingga terang bagimu benang putih dari benang hitam, yaitu fajar. Tuh. Katak tadi, gaumah tingawitan terbit matahari, terbit fajar, dugi ka suruh panon poe. Eta kaidahna, definisina. Jadi cek Al-Quran oge disebutkan makanlah, minumlah, hingga terang bagimu benang putih dari benang hitam. Artinya terus fajar, yaitu fajar. Kemudian sempurnakanlah puasa itu sampai datang malam maghrib. Aya imsak di dia, teu aya. Batasan nage dugi ka terang fajar. Nah Al-Quran dugi ka fajar. Teu aya. Sebelum fajar kita harus menghentikan. Bahkan Al-Quran menyebutkan nepi ka bijil fajar. Ini bertentangan sekali, Pak. Anu sok diumumkeun ka urang teh. Terus dina hadis ke disebutkan dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah SAW telah bersabda, apabila Bilal memperdengarkan azan pada malam hari, makan dan minumlah hingga kamu mendengar azan yang akan diperdengarkan oleh Ibnu Ummi Maktum. Karena dia tidak mengumandangkan azan hingga terbit fajar. Jadi Bilal mah terbit fajar, tapi nudugi ke terbit fajar mah Ibnu Ummi Maktum. Makanlah sampai adzan Ibnu Ummi Maktum. Pan imsak mah setiacan adzan. Di mana eta mimitina? Nyen syariat sorangan. Boga hak naon nyen syariat sorangan da manehna lain nabi lain rasul.
Nunyan syariat mah Allah jeung Rasulna lain urang. Komo bab saum. Jadi batas waktu untuk berhenti makan dan minum lain ku kecap imsak. Ku kecap adan anu kadua bade ngalaksanakeun salat subuh sakitu. Kada janten ilmu ka Bu? Ya, kada janten ilmu. Buka opat taraweh. Ibu bade taraweh moal. Bapak bade. Insyaallah, Bu. Taraweh teh luar biasa. Taraweh teh luar biasa. Disebutna qiyamu Ramadan. Ku urang mah sok disebut salat taraweh. Ngan sok dihartian. Taraweh teh tara. Allah. Jujur pisan orang pemetingan mah. Seganten teh kaya luar biasa, Pak. Komo Pak, komo lamun imamna make surat anu panjang. Teningal kana sunnah. Hari Kangjeng Nabi sasi Ramadan macana sakumaha. Ayeuna tinggal di Mekah lamun taraweh. Sasasi teh 30 juz harus selesai. Berarti satu malam satu juz. Hari satu juz seberayat. Orang makarek sabihis marabbikal a'la alladhi khadaqa fasawwa walladhi qaddara bahada walladhi akhrajal mar'a suhufi Ibrahim wa Musa. Tamat tu kadinya. Eta sajaroning maca surat aya jamaah ngalangut. Ngalangut nunutan nepi ka bru, Pak. Namru nunutan di horeng teh kerek. Apaan isin kulo sanes teh? Isin kulo sanes. Terus gitu beres taraweh. Tumping tak ke koyi masjid kar ketua DKM. Saha tadi Ustad nu ngaimaman taraweh. Tong dipake deui ta isuk mah. Karek maca sakitu. Protes, Pak. Teu kailmuan Pak. Tapi oge dina hiji waktu mah Kangjeng Nabi teh nyeuseul ka hiji sahabat anu ngimaman maca surat anu panjang. Makmumna aya kaperyogian. Laporan tak makmum teh ka Kangjeng Nabi. Ya Rasulullah, kuring tadi di imaman ku si anu maka surat panjang abdi teh gaduh kaperyogian. Saha tadi teh? Panggil. Diseuselan teh imam. Lamun ngaimaman teh kudu tingali situasi makmum. Rasa maneh apal. Atuh puguh jadi alasan ibu-ibu mah yang bapak komo bapak-bapak mah. Pak, hadisnya teh bet kieu tah bab taraweh teh. Man qoma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi. Sing sahaja manu ngalaksanakeun qiyamul Ramadan atawa taraweh dumasar kana keimanan jeung ngarepkeun ridho Allah dihampura dosa anu geus kaliwat. Moal aya ngecebrek, moal aya emosi, lamun ngalaksanakeun taraweh dumasar kana keimanan. Tong taraweh iman mah, Pak. Tong kangge taraweh iman mah. Perang ge siap. Perang makan nyawa. Taraweh boro-boro nyawa apa? Jeung tunuh eta mah. Sareng tunuh kan ngalawan tunuh ngalawan musuh. Jalma nu iman mah tong boro-boro taraweh perang siap. So, tanya, lamun keur taraweh nunutan iman teu? Ah ya jelema nu nyarita ke iman Ustad kuat ngan imin teu kuat cenah kitu. Pak, dumasar kana keimanan pasti dina ngalaksanakeun taraweh bakal lancar, Pak. Tapi lamun teu imanan diganti ku emosian eta nu cilaka. Lamun emosi, nafsu yang berbicara, setan yang bercokol dalam hawa nafsu kita. Apa yang disebut hawa nafsu? Innan nafsala ammaratun bisu. Bahwa sesungguhnya hawa nafsu mah sok nitah ka anjeun kana perkara anu goreng. Lamun taraweh
Lulus tarawehna. Lamun diukur ku hawa nafsu. Umat taraweh mah kudu imanan wah disabat. Sarua jeung saum kudu imanan wah disabat. Nah, Bapak Ibu nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, eta anu kalebet kana salat taraweh. Jadi di urang sok nguping, Pak. Kamu menuju salat taraweh teh aya kecap-kecap di Persis Malaya. Masjid Batur ya mah, walau alam Batur teh saha? Si eta gitulah. Nah, sebutkeun si eta dimana? Tah. Masjid si eta. Lamun arek salat tarawih teh aya nu sebut anu sok ngucapkeun as-sholatu jami'ah. Eta teh ilmuan, Pak. As-sholatu jami'ah mah kangge salat khusuk atau khusuk. Kecap as-sholatu jami'ah. Aya deui anu sok ngucapkeun as-sholatu yarhamukumullah. Memeh tarawih teh. Aya nu kitu. Ieu kecap teh tidak bersumber. Ieu kecap teh tidak bersumber. As-sholatu yarhamukumullah gitu memeh tarawih teh. Tangkan ngararadeg lamun di salat wajib mah qomat. Ini salah menerapkan dan dari mana asal usulnya? Tidak ada dalam Al-Qur'an, tidak ada dalam sunnah. Tong pipilueun urang mah. Tong kikituan. Kudu kaukur ku sunnahna. Lamun teu kaukur ku sunnah bakal bangblas ka dituna. Nah, kita zikir. Zikir pada taraweh. Aya zikir sabada taraweh. Dipimpin ku imam sholat. Aya anu sholawatan. Zikirna teh. Aya anu ngucapkeun niat tadi. Imam sholat teh nawaitu sauma godin. Breng jamaah teh nawaitu sauma godin. Ya Ustaz pernah diulam ke hiji masjid anu kitu. Ustaz tos rengset taraweh henteu kitu eta ketua DKM Kapayun. Mangga bapak-bapak ibu-ibu kita ucapkan niat untuk besok saum. Nawaitu sauma godin. Breng jamaah teh nawaitu sauma godin. Di mana mimitina eta teu aya. Eta zikir-zikir selami dina taraweh. Seueur pada teh nu kitu teh. Di mana-mana teh. Nah, ya itu nah geus setengah 8. Ulang teu kaos Ibu. Dugi ka tabu sabar ya, Pak? Itu gerak tabu sabar. Luar biasa. Resep ari kana ilmu mapanya, ilmu marasa. Betah. Kada ieu tah. Ieu teh ilmu, Bu. Nu kalima. Nuna azan sabab alasan kehati-hatian. Nuna azan sabab hati-hatian. Ieu teh geus asup acan. Bisi acan. Tah eta, Pak. Bisi acan, tawa ka azan. Nepikeun ka batur geus beres adan, urang can adan. Teu meunang teh, Pak. Aya nu kitu aya, Pak. Pada dina wudu geuning, Pak. Pada salat. Salatnya ya. Ya, pada salat teh kieu tah. Salat teh kieu. Kana pula. Menciga ngodreg deh, pada takbir teh. Allahu Akbar. Kanap deui. Allahu Akbar. Kanap deui nepi ka 3 kali. Allahu Akbar. Tanpa melakukan nu kitu was-was dina salat. Aya nu wudu ge, anu was-was teh, Pak. Dina buka ge aya anu was-was, tidak boleh itu, Pak. Da Rasul ge teh kitu, bade wudu-wudu we. Bacaanna naon? Bismillah. Tungtungan ku 2 kali masalah. Selesai eta syariat. Teu kudu was-was, yakinkan bahwa itulah tata cara wudu yang dicontohkan oleh Rasulullah. Rasulullah SAW nyontohkeun salat teu kudu kieu. Idza qumta ila salat fasbighul wudu'a sumastaqbilil qiblata fakabbir. Ta dalilna kade. Lamun anjeun rek salat
sok sampurnakeun heula wudu, terus yang hareup kiblat, geus yang hareup kiblat, takbir langsung takbir. Ya, turun deui. Satu kali takbir itu syariat. Sudah selesai di situ. Ilmu deui eta. Coba teh jelema nu kitu dina buka saum ge aya nu kitu teh Pak. Diengke. Padahal menyalahi anjuran atau yang ditentukan oleh Rasulullah SAW, la yazalun nasu bi khairin ma'ajilul fitra. Sesungguh manusia senantiasa berada dalam kebaikan selama mereka menyegerakan berbuka puasa. Jadi menyegerakan berbuka puasa, tidak menanti-nantikan berbuka puasa, itulah kebaikan. Jadi dulu ngangke-engke buka saumah, eta anu tersep karena kasayaan, Pak. Lamun orang senantiasa menyegerakan karena iftar, karena buka saum, eta kebaikan. Dan itu sunnah. Kedai we bapak mah buka teh salat maghrib heula teh kenging Pak. Buka heula kade. Da kitu sunnahna Pak. Atos umroh Bu, haji, kantos haji, kantos umroh Senin Kemis. Senin Kemis Pak. Upami di Madinah dinten Senin atau ada Kemis. Bapak sumping tabuh 5 atau setengah jam sebelum maghrib sumping terus ngajajar cengkring. Pakai kain putih, kain plastik. Di situ ada air teh, di situ ada kurma. Disayagikeun kange anu saum Senin. Disayagikeun kanu saum anu Kemis. Agnia tetelinti masjid Pak. Mun urang mah iftar jama'i. Setiap masjid sok nyayogikeun iftar. Nah, seperti itu. Di urang geus tos aya. Mung Madinah mah seperti itu, Pak. Urang teh celek weh nu ngiring, ciga nu saum we. Ciga nu saum we padahal teu saum, hoyong uningah, hoyong terang. Oh, kieu sunah teh. Ngong adan langsung, Pak. Buka saum, eta sunah. Ieu mah ngong adan salat heula teu bisa, lain sunah sama, Pak. Nah, buka heula. Terus nu kalima, nu kagenep takbiran. Takbiran kade. Biasana sok malam Idul Fitri takbiran teh. Pak, karena sallallahu alaihi wasallam yakhruju yaumal fitri fayukabbira hatta ya'tiyal musalla wa hatta yaqdiyas salata. Fa idza qadas salata qata'at takbir. Nabi SAW keluar pada hari raya Idul Fitri, lantas beliau bertakbir sampai di lapangan dan sampai salat hendak dilaksanakan. Apabila salat telah dilaksanakan, beliau berhenti bertakbir. Jadi Pak, Idul Fitri mah ngawitan keluar di bumi masing-masing menuju musola, takbir. Takbir. Osok tara. Ngacigan utara. Sunah Nabi. Keluar ti bumi kanjeng ngagejeling tidinya ka dieu takbiran. Kanjeng ti ngomong ditu mah. Saucap jeung 10 kecap sami teu? Sakecap jeung 10 kecap sami teu? Emutan eta mah, emutan we eta mah, emutan. Nu bumi nanti dieu sabaraha kecap, mun ti ditu sabaraha kecap. Takbir. Allahu Akbar, la ilaha illallah, jeung saterasna. Itu takbir. Takbir di urang mah malam Idul Fitri. Malah lain takbir wungkul, lamun teu dicarek ku bupati, lamun teu dicarek ku wali kota, jika nama abrul-abrulan jelema malaman Idul Fitri kana motor, kenal pot dibuka ta, barudak ngora ta. Bari takbiran teh digeber-geber, Pak. Beri takbiran teh digeberkeun motor, mawa dulang, mawa kokol. Geus ngaririweuh. Atuh ari Usman, ari ana mah kan di pinggir jalan, Pak, jalan terang, Pak, di Bandung teh. Duh, ya Gusti. Tah samemehna teh japri we ka Mang Oden da wali kota. Kade carek barudak ulah aya takbiran jeung ulah konvoy rame-rame malam Idul Fitri teu nyunah. Beres, Pak. Carek wali kota.
Suka di dia mah gitu tuh jang. Salak birah teu nyunah eta teh kade eureun tah. Petasan wah Pak eta mah komo pangaganggu. Ngaganggu Pak. Da atuh Ibu punten mohon dari simkuring makan sisi jalan dan apa. Dan ngerasa kaganggu sanek menikmati Pak. Eta da takbiran pika subuh atuh. Adar-adaran we. Tuh karok lap karek ngelayap geus gadulag. Geus hiung di motor. Aduh ya Allah. Nepikeun ka sawengi eta ngerasa kaganggu teu kulem. Itu iku perkara nu nyunah teu nyunah teh ternyata ngaganggu, Mbak. Sok, teu ngaganggu kumaha. Tos, nomor genep. Nomor 7. Di urang aya nu disebut kuramasan. Di Jawa mah disebut padusan. Sok keneh kuramas Ibu. Pada saum masuk kuramas tara. Lah, osok keneh cenah. Ujang kasep osok keneh kuramas. Alah alah. Ari kuramas teh mandi wajib. Mandi besar. Ya nuju alit yo. Ya nuju alit. Di lembur. Kan apa ke Persis teh, Pak? Kan apa yang Persis? Yo. Kan di lembur mah ngaruruan teh ku daun selong, Pak. Ai boga pengalaman lu akur teh seuri si Ibu. Seru aja Ustaz. Kalau daun selong, ingit ke balong. Ari sim goreng mah kali itu ke Cibuyutan, aya liang cai nu agung, didinya agung cai, nyanak daun selong, diruan segala rupa Pak. Kurama sabab isu kerek puasa. Bulan, kunaon? Ah eta ayeuna. Ieu mah kopungkur, can aya sabun seungit eta. Ayeuna mah ya ku sabun seungit mah gitu. Nah, kapungkur mah kitu Pak. Tete acan saum. Lamun di Jawa Pak, mun urang mah baheula meureun di Citarum tah, di dinya Walungan Wagong. Terus istri pamengget ngahiji tuh. Dina ngahijina istri pamengget geus ngalanggar syariat. Di Jawa mah Pak, di hiji situ mani bareng Pak. Bener Ramadan tuh, lah pinuh atuh situ tah atuh. Sok tinggalin na YouTube geura bakal aya. Ya. Atau na Google tinggalin. Disebut kuramasan. Istilah ieu berlaku di urang Sunda. Sebab orang Jawa mah nyebutna padusan. Cara nu seperti itu. Apakah tinjauan secara syariat aya? Tidak ada. Teu aya da mandi besar mah lamun nuju junub. Upami mandi besar mah lamun pada Idul Fitri, pada Idul Adha, pada Jumatan, itu mandi besar, Pak. Disangkana Ramadan teh seperti itu. Henteu, Bu. Ramadan mah biasa we. Sabab aya kajantenan. Kad kana Rasulullah SAW yusbihu min ahlihi junuban bayang tasilu qabla an yusolli al-fajr summa yasumu yauma idzin. Nabi SAW masuk waktu subuh dalam kondisi junub. Tos lebat karena waktu subuh tapi anjeunna junub. Batal teh saumna. Padahal tos lebat karena waktu subuh. Batal teh saumna. Henteu ieu hadisna. Ya, bayang tasilu qabla an yusolli al-fajr summa yaqumu yauma idzin. Kemudian beliau pun mandi sebelum salat subuh, kemudian beliau puasa hari itu. Jadi langsung, Pak. Nabi mah tos salat, tos ibaknya salat subuh. Hanya sebelum salat subuh, walaupun itu sudah masuk salat subuh, dia mandi dulu baru salat subuh. Berarti junub mah tidak membatalkan saum. Ngan ulah berang we pan ai saum mah berang mah teu kenging. Junub teh lamun wengi di damelna maksudna teh kayak 17 tahun kaluhur jang maka harti teh. Oh ya, nah we eta mah.
Jadi pun ibu bapak tos ngalakukeun wengi terus kasiangan. Lep teh tos sahur eta mah da sahur teh jam 3 atuh. Tos sahur teh lep we. Ari gugah-gugah tabuh 5 adan ge teu ka kuping. Ibak heula. Kangen naon ibak? Lain kangen saum, kangen salat. Sabab salat mah teu sah lamun junub. Teu aya hadisna nu nyebutkeun teu sah saum lamun junub teu aya. Dina mandi besar mah upami bade salat sanes bade saum. Der ieu mah kuramasan. Jika nuju junub we bade saum teh gitu. Kantunkeun bu nu kitu. Tah, nu kadalapan mendahulukan puasa 1 hari atau 2 hari. Aya teh Bu. Aya di negara-negara anu lain termasuk di Indonesia aya jalma anu miheulaan saum sadinten 2 dinten sebelum saum. Teh mumpung emut ustad ieu teh urang teh dinten naon ieu teh saum teh. Bingungnya banyak. Aya nu kaping 12 April, aya nu kaping 13 April. Terus ngaos edaran ti PP Persis. Atos. 13-14 nya. Oh. Salah sarebo we pokona mah teu apal ustad je. Tah, ka kupingnya. Salah sarebo gitu. Ibu, upami ninggal edaran PP Persis, aya klausul kalau ada yang melihat hilal pada hari Senin atau sebelumnya ada yang melihat hilal secara sah maka saum ditentukan hari Selasa. Ngantosan sidang Dewan Isbat Kementerian Agama. Nah, duka ayeuna engke sonten duka enjing, Pak. Ngantosan. Upami pemerintah memutuskan bahwa di Pelabuhan Ratu, di Ambon ada yang bisa melihat hilal, maka saum dinten Selasa. Persis ge bakal eta. Persis teh acan gaduh alat canggih Pak kangge meneropong hilal. Dan kelemahanna teh eta diantawisna. Persis teh hoyong gaduh alat eta mung awis. Teu kabadag lah ku Persis mah. Tapi lamun ku jamaah di Pasihan mangga teh teuing. Kanggo eta, mun sataun ayeuna Persis pengadaan untuk meneropong itu luar biasa. Itu luar biasa. Dan Persis bisa menentukan sendiri. Gitu. Saya nama teh acan tiasa Persis teh. Masih melihat kepada pemerintah bisa melihat nggak? Ada disumpah Pak Nuninga hilal teh Pak. Saya melihat hilal. Benar kamu? Disumpah Pak Quran. Tanda tangan. Tidak ada sumpah palsu di situ. Sumpah palsu dalam Islam dibunuh Pak. Ada. Nah, namun betul seperti itu disaksikan maka ditentukan oleh hakim tinggi. Oh, betul orang ini sudah melihat hilal. Terus saya bikin keputusan Dewan Isbat. Ditentukan ke Dewan Isbat. Duka angke duka anjing Dewan Isbat teh. Arason biasanya masuk anjing di tempat Senin tabuh 5-an atau tabuh genepan. Aya kepunguan langsung dari pemerintah upami tos diumumkan besok saum maka malam Selasa ngawitan taraweh Pak. Itu. Kita teh catang tos. Upami ninggal organisasi nu sanes sapertos Muhammadiyah sudah ditentukan hari Selasa. Nah, nuka salapan kurang osok ngarasa riweuh Pak ku tanggal 17 Ramadan. Dina televisi diayakeun upacara memperingati nuzulul Quran. Osok ninggal Bo. Oh, di mana? Di Istiqlal. Sebutkeun we lah tong kagok. Memperingati turunnya Al-Quran. Tanggal 17 Ramadan. Patarosanana
nah Nabi jeung para sahabat ngalakukeun kitu henteu. Nabi nu nampi wahyu teh. Yang merasa berbahagia adalah ketika menerima wahyu adalah seorang nabi dan juga para sahabat yang senantiasa mendampingi beliau. Tangtuna aranjeunna heula Pak nu nyontoan kangge setiap tanggal 17 Ramadan teh diperingati turunna Al-Qur'an. Ieu mah teu aya, Pak. Nabi, para sahabat, para tabiin tidak ada ia seorang pun yang memperingati nuzulul Quran. Diurang digede-gede nuzulul Quran teh seolah-olah sunnah, padahal lain sunnah. Nu kitu mah bin. Nah tuh wani. Nu kitu mah perkara nu diaya-ayakeun. Cek bahasa urang mah teh disebut bid'ah. Sebab bid'ah adalah sesuatu yang diada-adakan. Badi'us samawati wal ard. Allah menciptakan langit dan bumi. Kecap badi, nu kadituna bid'ah artinya membuat sesuatu tanpa contoh sebelumnya. Seperti Allah membuat langit dan bumi tanpa contoh sebelumnya. Itu kecap bid'ah. Jadi lamun dina syariat ya, membuat sesuatu tanpa contoh sebelumnya dari Allah dan Rasulnya, maka itu disebut bid'ah. Kullu bid'atin dolalah. Kecap kullu kabeh, Pak. Kecap kullu mah nangtukeun kabeh. Nu disebut bid'ah mah dolalah. Wah kullu nu ieu lain. Teu bisa. Teu bisa. Kecap kullu mah menunjukkan ke semuanya. Semua bid'ah itu dolalah, sesat. Dan setiap yang sesat benar dalam neraka. Kada ulah coba-coba karena bid'ah. Orang mandar meni asa panghadena masjid lamun peristiwa nuzulul Quran diperingati. Onang Kiai anu, dor dionang sararea. Rame aya kasidahan. Aya nasyid memeh ngaji teh. Dar teh ngaji ke jam 3 subuh. Napi ka sahur teh Pak. No, keberangan subuh oge Pak. Iya cik nama pengalaman baheula ya si Bapak ya. Nuzulul Quran. Terakhir Pak. Ya, terakhir tuh tos jam 8 ya. Ada tabu 8 ya, 20 menit deh Pak. Terakhir ziarah kubur Pak. Ya mah biasa Pak di urang mah ziarah kubur teh. Lamun pada Ramadan teh jararah. Sanes teh dikengingkeun Pak ziarah teh. Diparentahkeun sunah. Ngan teu ditangtukeun waktuna. Ziarah mah mangga teh. Cek Nabi zurul kubur. Fa innaha tuzakkirumul akhirata. Baik karena ziarah ke kuburan. Sebab ziarah ke kuburan bisa ngingetkan anjeun ke akhirat, Pak. Iya hadisna, Pak. Tukang pek jadi ziarah aranjeun. Ziarah kubur. Sebab ziarah ke kubur bisa ngingetkan kanjeun ke akhirat. Urang teh bakal model nu di ziarahan kieu. Dina eta hadis teh ditangtukeun iraha kudu ziarah teu bebas. Dar ieu mah ditangtukeun. Memeh Ramadan, ziarah, nandran, bahkan bukan sekedar nangtukeun memeh Ramadan. Tambah kamu serikan deh didinya teh pabaliut atuh. Bapak kantos nguping makam keramat Cijame. Apa? Terang teh makam keramat Cijame. Urang Persis mah ulah terang lah. Nu hari itu mah. Ustad kamari ngaos didinya di Cijame, Pak. Walah luar biasa jalan oge dukdek, Pak. Tapi hari kangge dakwah menyapanya ulah riren kemana-mana oge. Kudu we gitu kan orang teh dakwah sangkan Quran sunnah teh menyebar nepi ka suklak siklukna. Eta nyarioskeun Pak. Ustad teh acan lami kamari di dieu aya naon nya disebatna teh atuh upacara teh tadi ke makam keramat. Ieu pada Ramadan ya teh Pak.
Dihubungkan dengan Ramadan, naik Ramadan ke makam keramat. Atuh datang ti ditu ti dieu. Dina Facebook aya, dina baligo aya, dina sepaduk aya, bade ngalaksanakeun upacara di makam keramat Cijambe. Ternyata menurut panalongtukan jamaah nu aya di dinya, Ustad kamusyrikan wungkul. Pan aya budak nu nadran, anu nyekar memeh Ramadan ka kuburan indungna bu doakeun abdi. Hirup teh sangsara wae. Komo anu kieu aya deui lucu. Deui lucu. Bu, abdi teh panjang wae. Abdi teh jomblo deui wae. Aya nu kitu. Eta ka kuburan memeh Ramadan. Bu, atuh kudah kumaha abdi teh di dinya mengeluh, Pak. Kana kuburan. Kumaha hukumna? Syirik. Innallaha la yaghfiru ayyusyraka. Allah tidak akan pernah mengampuni dosa syirik semacam itu. Ingat tekanging. Eta mah bade persistri, bade sanes, sadayana nu hade di dia ka kuburan mah tekeng kitu, Pak. Kantos ka Sunan Gunung Jati, Cirebon. Bapak kantos, ulah. Bisa kabawakeun maksudna teh. Survei membuktikan. Ini survei membuktikan Ustad pernah kan itu. Tilu dinten Pak kan itu Pak. Terus kasunan kieu babenyit teh Pak tuh. Memeh lebet teh babenyit teh mah. Sedako rieu tah. Tong nu tebih Syekh Muhyi tadi. Naon teh Tasik teh? Pamijahan. Rieu barudak teh. Sunan Gunung Jati geus sarua sedako. Sup kadinya. Nah, kalolerna di teh sisi kuburan teh Pak. Di luar makam Sunan Gunung Jati kan kuburan-kuburan. Keluarga Sunan Gunung Jati didinya. Karulam Pak. Ustadznya calik menghampiri seorang wanita gelis deh tuh. curiga. Curiga sih Ibu ya. Neng, sudah berapa malam di sini? Pak, saya sudah 3 malam dan malam ini malam ketiga, ini malam terakhir buat saya. Apa maksud tujuan Neng ke sini? Survei saya Pak minta jodoh. Ini survei membuktikan. Ini perbuatan syirik yang luar biasa yang dilakukan mereka yang datang ke Sunan Gunung Jati. Ziarah pada umumnya seperti itu. Mantong jarak itu umat Persis malah. Loba nu ka itu tuh mimiluan kunar itu lah. Pokoknya mah selamatkan akidah orang, selamatkan ibadah orang, ulah nebikeun ka bawah itu. Tugas Ustadz menyelamatkan ibadah umat, menyelamatkan umat dalam beribadah menghadapi ibadah saum Ramadan. Ah, Pak. Dari sanes tekenging Pak jarah kubur teh mangga disunahkeun ku Kangjeng Nabi zurul kubur fa innaha tuzakkirukumul akhirah. Sok paranjeun ziarah kubur, saestuna ziarah kubur teh bisa ngingetkeun anjeun ka akhirat yen urang teh bade maot. Sok kadenya ngan ulah ditangtukeun waktuna. Ieu mah memeh Ramadan datang. Saenggeus Idul Fitri datang deui. Sabab can menang jodoh. Gitu, Pak. Apa saya mana terus matuh mah cenah ieu teh abdi teh kumaha jomblo wae. Kamari teh abdi teh salami Ramadan teh pilari ka pasar, ka toko, ka mall. Teu pernah teu pernah koe ayeuna sumping di ka emak doakeun abdi sing kenging jodoh. Eta mah Bu. Kacida boga budak terewel eta mah. Teu eutreug. Aduh. Luar biasa, Pak. Ada semacam itu. Bukan tidak dianjurkan, silahkan. Tapi jangan menentukan waktunya kapan kita berziarah. Jangan sampai kita menentukan sebelum Ramadan dan setelah Ramadan. Waktunya bebas mangga. Dan tidak boleh dicampuri dengan bentuk-bentuk syirik apapun. Karena itu akan menjadi dosa yang tidak akan pernah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
tos jam 8 kirang saparapat Bapak sanes teh hoyong masih keneh aya bahaseun mah bulan betah kena Pak. Tujuan saum itu la'allakum tattaqun, Pak. Tujuan saum teh sangkan aranjeun takwa. Wah, di balik ketakwaan itu ada keindahan. Ah, beh penasaran nggak? Terus sakieu we helanan. Jadi di balik ketakwaan itu ada keindahan. Naon? Moal ayeuna. Lamun patepung lawung, paamprok jonghok deui insyaallah. Kurang terangkeun keindahan jalma nu takwa. Wah, dahsyat pada dawan nu takwa. Beberapa ayat menerangkan bagaimana kedahsyatan orang bertakwa. Bagaimana kehebatan orang bertakwa itu tujuan dari saum. Dan Bapak akan merasakan sendiri dalam kehidupan ini terkait dengan janji Allah kepada orang bertakwa. Dan itu merupakan keindahan bagi orang bertakwa. Tersendiri sifatnya. Dan takwa tidak bisa jama'i, tapi takwa hanya perdi, personal dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka saum akan dibangun langsung dengan Allah. As-saumuli, saum itu untukku, berarti saum itu berhadapan langsung dengan Allah, tidak berhadapan dengan manusia, karena manusia suka salah memandang, Allah tidak akan salah memandang. Maneh benar puasa, maneh benar puasa Allah. Ustaz mal bisa menjudgment seperti itu, menentukan seperti itu. Muah. Utauma Allah. As-saumuli wa ana azzibihi. Saum langsung dengan Allah dan Allah langsung akan memberikan pahala bagi orang yang saum itu sendiri. Hebat saum. Maka bangunan saum yang berhasil adalah orang yang saumnya dibangun dengan imanan wahtisaban. Segitu Bapak Ibu nu kapihatur, mudah-mudahan dina enjing-enjing anu ayeuna urang dipaparin ilmu nu manfaat ku Allah Subhanahu wa taala. Sanes teh hoyong abdi teh bade teras ka Garut, ibu teh. Aya acara keneh Bu ka Garut. Urang Garut ieu teh. Aya urang Garut teh dia aya balad. Balad bungkul tama urang Garut, Pak. Kan ketua umum ge urang Garut. Ketua umum urang Garut sami ieu muridna, Pak. Oh, dulur dah. Ulah keluar di Persis, Garut mah kudu Persis. Ibu, hapunten anu kasuhun bilih aya cariosan anu kirang pas. Sareng manah Bapak Ibu sadayana juga pemuda-pemudi. Sekali lagi mudah-mudahan kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat dari Allah Subhanahu wa taala terkait dengan apa yang akan kita laksanakan di bulan Ramadan. Laksanakan. Tidak boleh dicampuri dengan apa yang telah saya terangkan. Itu semuanya hukumnya bid'ah. Tidak ada dari sananya. Baik Al-Quran maupun sunnah. Nunangtukeun ibadah Allah. Numi warang ibadah saha? Allah. Lain orang, Pak. Allah. Seperti kieu. Aqimus sholat. Saha numi warang sholat? Allah. Dirikeun ku anjeun sholat. Tuh. Kumaha sholat teh? Kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngajarkeun ka urang sholat. Tah, sholat subuh 2 rakaat, sholat lohor 4 rakaat, asar 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, isya 4 rakaat. Tak kitu contoh Rasul. Allah jeung Rasul nangtukeun ibadah. Ade ulah pipilueun kana urusan ibadah. Eta mah hak Allah jeung Rasulna nangtukeun ibadah. Urang mah teu dipasihan hak untuk ngatur ibadah kade. Lamun urang ngatur sorangan eta nu disebut bid'ah teh. Kade. Kudu tandas nyarios nya. Kudu jelas. Eces, roes, beres, emres. Beres. Nah, gitu, Pak. Nah, gitu, Pak. Mohon sami-sami, Ibu. Urang pungkas kedua fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.